Nya. Kebetulan ya. Maksa aing goblok. Yakin deh. Beri kuanya. Jauh kene teh Ki. Hah? Jauh kene tuh. Deket. Oh, sih jangan pakai jelema. Eh, Kemana? Iya, Jang. Oh, saya teh nya Jang. Oh, iya. Iya, Jang. Aki dua ale kalajo bola. Oh, ka ditu. Masukna Pakai karcis. Karcis. Oh, nya aya. 1000 saurang. 100.000. Mohon. Wah, abi abi. Oh, itu. Oh iya kan kurang heula nya. Oh, atuh. Oke, mana Pasang juga Tayangan heula. Eh, nya. Heeh. Kalian. Oh. Ya urang ngecelek we di dinya ke Oh. ke pake itu kurang digantian. Oh. Lamun udit urang bayarna cuma dibayar. Oh, bayarnya. Naon HP aja. Oh, HP kita naon? Naon? Oh, Duitna iya iya. duitnya nya. Oh, dua nya, dua nya. Ah, Baraha. 200.000. Oh, Oh, geus geus tang eta emang duit. masuk masuk ya. Oh, Pas aya ieu naon kantor rumah hiji. oh. Pasti asup bejakeun ngaran uing. Oh, Ya. ngaranna saha sih? Oh, Mai Rama. Rama Irama. Oh, Nah. ngaran si Roma Irama. Oh. Oh, iya ngaran Roma Irama teh. Iya balik di eta kan jadi dulu nya. Oh, lain aki-aki iya jang hayang lalajo si Ronaldo Oh, lah. ayo sok sok itu lah. Oh, nya. Oh, orang naik lah. Alhamdulillah. Oh, iya. Terus ya sih gara-gara nata tidak dibereskeun wae. Oh, iya tuh teh. Nah, oh, oh, deh. Iya, ujang tadi teh ya. Jang, jang, jang. Weh. Hah? Jang. Eta tuh aing mah ya, kok duit ke 200 200 nah nya. Naon ya naon? Lain urang duaan yo nya. Tadi amplop yang budak ngora di ditu, arek rajo bola cenah kudu mayar tiket. Ya heuh, kudu mayar emang tiket mah. Aki geus mayar. Terus Duaan kunaon aki tapi ka ditu ka lapang ka jero teh ulahan ku sapa? eta di make tiket teh dibere teh tiketna. Nya henteu da amplop Yo. Ya eta mah tuh. Aki aki iya tah. Kumane? Buah aing mah kemah duit 200 200 tah. Iya buah. Tong seuri ya ulah seuri ulah. Cari kaki teh sedih. Oh, sedih. Oh, ayeuna 200 logit lihat kaboli coba. Ini aduh aing mah ini aing ngambek. Saha jelema mana saha? Jelema mana saha? 200.000 aing kumaha mayar kunaon aing percuma aing katipu lain. Oh, puguh eta. Lain soalnya naon. Tadi ngaranna teh si Roma, Roma kitu wah teh jang. Ye ai Roma Irama mah eta penyanyi dangdut. Tuh penyanyi dangdut. Oh, oh. Eh, tadi mah lain. Gimana teh letik-letik dah. Oh, eta mah calo ku situ mah. Oh, calo meureun nya. Oh. Urang deui asup ka jero ulah dulu. Eh, ayo 200.000 ayo aku aja ayo. Urang beli beli. Ayo beli iya beas makan ieu.